Oke. Okay. Mangga ayah tumarima ieu kanggo ibu-ibu bareng kadarieu moal Bu. Aya, tahan tadi noh yang tumaritis. Itu paling handi itu, paling handi. Aduh paling itu. Sok di atas ka dieu nu gaduh tumarima ya. Mangga ucu kadarieu. Tumarima mah tumarima. Kana takdir tiang widi. Meren kuring jeung anjeun. Sama hayang datang dirasa mah hayang apales ka nyari hati kuring ka maneh buat jaya Soyong kasangakeun ayah tumarima kaong ka ibu-ibu palihan pengkar. Sayang.
Teteh hatur nuhun, Kak Tida gitu.